Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun nami abdi ulun Dinda Putri, kelas 11 TKJ hiji. Di dieu abdi hoyong ngaos carpot anu jumlah kaduhung. Supados teu mican waktos, abdi bade ngawitan ku carpot. Kaduhung hiji kulawarga ngabogaan budak lalaki anu kalakuanna bedegong pisan. Teu nurut kakolot, sok ngalawan, padahal keur budakna mah bager. Nepi ka sakola dasar can katingali kalakuanna nu gorengna. Pas sakola menengah pertama, eta budak teh jadi goreng adat. Duka pedah gaulna anu salah, duka kurang didikan agama, duka kurang diperhatikan ku kolotna, duka memang keur masana barontak saumuran kitu mah. Unggal isuk budak teh biasa indit ka sakola, tapi sebenarna mah tetapi ka sakolana mah, tapi kalakah nongkrong di warnet bari main game. Itu jeung kitu we kabiasaan sapopoena teh. Kolotna mah teu apaleun budakna sok bolos sakola teh. Apal so teu aya surat panggilan ti sakolaan anu ngabejakeun yen budakna teh tara asup sakola. Guruna nanya ka indung eta budak, "Bu, kunaon putra ibu tara lebet sakola?" Indung budak teh ngajawab bari semu nu rewas, "Naha da punanak mah unggal enjing oge angkat ka sakola, biasa nganggo saragam lengkap. Kamana bae atuh budak tehnya. Aya wartosna putra ibu teh sok main bae game di warnet. Kukituna nyungkeun perhatosna ti ibu supados masihan bimbingan. Mudah-mudahan putra ibu rajin deui sakolana sareng tekan diajarna," saur ibu guru. "Nuhun Bu Guru, tos kawajiban abdi ngedarkeun punanak mah," jawab indung budak. "Mudah-mudahan punanak kenging dinasehatan," saur ibu guru. Pentingna indung budak teh ngabejakeun kalakuan budakna ka bapana. "Pak, budak teh tos ngabohong ka urang." "Naha kumaha kitu Bu?" cek bapana. "Eta budak teh unggal isuk ti imah, mah indit ka sakola, padahal teu nepi ka sakolana mah, kalah main game di warnet," cek ibu. "Coba sina ka dieu budakna, urang tanya aya masalah naon sabenerna," cek bapa. Bapa nyauran budakna panasaran kunaon beut tara sakola teh. "Jang, ka dieu engga." "Aya naon Pak?" tembal Ujang. "Jang, bener, Ujang teh bolos sakola," tanya bapana. "Enya Pak," saur Ujang. "Kunaon atuh Jang?" tanya bapana deui panasaran. "Lieur udah diajar bae teh Pak," cek Ujang ngajawaban desa
saengangna bae siga teu ngarasa salah. Ku indung jeung bapana dinasehatan duka didenge, duka henteu da budakna teu kalah kageureum. Dasar budak teh teu cara keur aya kahayangna kudu diturut bae. Lamun teu ditedunan teh sok ambek-ambekan, segala dibalang-balangkeun. Pokokna eta budak teh goring adat pisan, teu nyaho kanyaan kolot teh susah. Tapi budak teh sok ngagampangkeun kudu aya bae. Indungna teu bosen-bosen mamatahan eta budak, tapi lain mah ngaregepkeun kelas nembal-nembal bae, bari jeung babasanna kasar ka indungna teh. Atuh indungna teh sok tepikeun kaceurik, sedih ku kalakuan budakna kawas kitu teh. Indungna nanya ka budakna, "Jang, ari Ujang nyaah ka ibu? Ari nyaah kudu nurut atuh, sakola anu bener ameh jadi pinter. Ibu hoyong Ujang jadi bager jeung pinter." Ujang teh ngajawab, "Palahkah cicing bae." Isukan eta budak biasa indit ka sakola, can genepi ka sakola. Teu kungsi lila aya beja budak teh katabrak motor, tepikeun ka maotna. Kacida rewas eunna kolotna teh teu nyangka budak teh pondok umurna. Mangkani nginduk jeung anak deutos parea-rea omong peutingan teh. Atuh hidungan ngarasa handeueuh pisan, sagoreng-gorengna anak tetep kolot mah nya. Ayeuna tinggal handeueulna. Tapi kumaha datos takdir kudu kieu jalanna anu terbaik ti Allah. Dibaterangkeun lamun dewasana budak teh bisi jadi budak doraka. Ayeuna mah tong dipikiran bae kudu ikhlas. Mudah-mudahan Gusti Nu Maha Suci ngahampura urang sadaya. Amin. Cek bapana ngupahan indungna. Carita ieu kudu jadi contoh keur urang sararea. Sawaktu-waktu urang bakal maot ti mimiti ayeuna urang kudu ngomen kasalahan urang, khususna kasalahan ka indung jeung bapa. Kalakuan nu goring kudu dijauhkeun, anu halusna dijaga keur bekal ka akhirat engke. Sagitu hungkul sareng nu abdi sampaikeun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.